Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kang dulur PSBB di mana bae ayana netok biasa klik di channel YouTube Tria Jaya PSBB official. Alhamdulillah simkuring reng-rengan tim di PSBB. Oke disarengan ku sesepuh di Palintang Jaya niwal pangersa Bapak Kuncen juru kunci Bapak Ayi. Pangersa Bapak Ayi ayeuna biasa patung labung Pak Tiongkok Kang simkuring titi PSBB di kawasan Eyang Haji dalam Demah di Patukur. Mudah-mudahan kurang kita dulu PSBB anu tiasa punya tiasa ke langsung kembali itu palintan nepangkeun pangersa Bapak Ayi oge sesepuh di Palintang Jaya pangersa Eyang Palintang damang Eyang. Alhamdulillah. Pak Ayi oge sehat. Alhamdulillah. Langkung jelasna deui urang kesarengan cap seni.
Alhamdulillah panten pangarsa oge yang kurang sadayana terus dugi ka tempat anu dituju makomna pangarsa yang Haji Demah Adipati Ukur. Panginten satea acana simkuring ngalaksanakeun tawasul di makom aya nu bade ditaroskeun heula sakudak-sakudik supaya dulur-dulur PSBB langkung kuninga panginten di kawit tahun sabaraha pangarsa janten ka petok janten juru kunci di pari dieu janten biasana sok malam naon wae anu seueurna jarang. Jantan alhamdulillah gitunya panginten pribados ngalaksanakeun hiji amanah. Jantan hiji amanah pun Bapak sebagai juru kunci di Maluhur di kawit tahun 2005 Bapak ngantunkeun nya tuluy kadanget ayeuna panginten 2020 hiji nya gitu. Terus 16 tahun panginten kirang langkung gitunya ngemban amanah. Jantan juru kunci alhamdulillah tunggu kadang kayaknya masih kayak biasa dilaksanakan ke pribados gitu nya. Alhamdulillah. Panginten pertarasan di Bapak tina permasalahan jaroh ka dieu nu paling utami gitu nya numutkeun katerangan ti sepuh nyata waktosna nu paling utami teh malam Senin sareng malam Kamis. Tapi panginten tergantung hiji dasar kitu nya keyakinan dina waktos mah nyati aya waktu anu utami gitunya aisyah ada semahi waktu mah gitunya tergantung paniatan panginten sadayana gitu tak gitu panginten sadayana gitunya dan sekali ini panginten pribadi sebagai kewajiban ngabukakeun kunci dina perkawis tempat ieu makom ieu gitunya Bapak teh penaras anu ka sarapan itu lajeng aya syarat-syarat kanggo lebet jaroh ka wilayah ieu nya nu paling utami mah syarat nu paling utaminya memang hiji paniatan nu paling utami nya sejajaroh namun persyaratan seperti tata cara kitu anu paratos dilaksanakeun memang aya gitu tata cara panginten hiji nya sawiasna paniatan urang sejajaroh gitunya ka tempat Maluhur munajat ka kagungan kalian emut kepala luhur urang mohon anu parantos muli ka rahmatullah mugi aku dorong doa urang si cacap dongkap panginten kepala luhur gitunya ngajendeungeun hiji wasilah hiji sababiah gitu cacap dongkapna kanu kagungan eta panginten tergantung permasalahan keyakinan masing-masing ya deui kana keyakinan mohon deui kana keyakinan kanggo ka pangarsa sesepuh Bapak Haji salaku juru kunci lajeng atuh bilih aya tamihan patarosan ti Opah Eka Opah naraskeun ka panginten maros manawi naon tiasa diwarar mohon ya kirang langkung tina witan luku Bapak di Cepang tahun 2005 di kayuna tos sabaraha jami Pak anu jarokan ya alhamdulillah aisyah mah teu kaetang gitu nya jatan aya nu rutin dina baru Jumaah Kaliwon kitu nya ya jatan teu kaetang memang seueur alhamdulillah dan tamu nu dumongkap ka dieu nganyak kitu rupi-rupi permaksadan kitu nya permaksadan teh intina kan seueur pamanak simkuring kitu nya tina masalah tamu tadi henteu disarengan ku elmuna naon elmuna kumargi ayu pangembet simkuring mah jaroh teh tadi nganjangkeun jasmani jeung rohani intina miemut ka luhur urang anu paratos muli ka rahmatullah kitu nya dipunut ku kagungan moal aya urang tanpa marantena ta panginten benten kitu nya luhur urang sareng para syuhada para solihin gitu kan gitu ta eta bentena panginten urang intina nete taraje nincak kamalan ngadeukeutkeun diri gitu kanu kabungan ngalangkungan ieu tempat gitu kan ngalangkungan tempat nyata eling kana purwana eling kana daksina gitu ta eta panginten kitu nya alhamdulillah memang seueur tamu mah alhamdulillah di tebihna boh di Jakarta bahkan di Banjar gitu di seueur lah di Cianjur itu ini ka seueur panginten tergantung tadi jami keyakinan atau nabi hiji padamelan
upami nu teh naon cara jaroh makan Mohon. cara jaroh gitu kan, tapi upami mohon kebiasaan gitu eta. Namun dari urang mah pan bujang-bujang kanu caket kanu tebige eta mah terus janten ieu ai urang aya naon gitu niat sareng kahoyong utamina sok jarug juga ai urang mah tebih anu caket oge komodo. Justru Bapak aya abdi sebagai juru kunci justru kan ngajarkeun ka tamu atau masihan kunci tadi ulah sampai urang ngudakeun kahayang. Mohon Kemargi ai kahayang mah kan setiap jami satungtung hidup tadi paling pino ku kahoyong kan gitu nya tah tapi cing jadi kabutuh naon jadi kabutuh nah insyaallah caketna tadi upami urang sering jaroh kubur ngeling-eling ka diri urang yen urangnya bakal dikubur caketna itu kan gitu kan kulo nafsi daikotul maut innalillahi wa inna ilaihi rajiun asalna urang teu aya diayakeun bakal teu aya itu salah sawes eta anu caketna nya tabihna tadi teu aya panginten jalmi nu dijarohan kitu tilas jager saupami teu aya tapi para syuhada para solihin atuh satetes gitu kan sifat mantena dilungsurkeun ka urang ku kunna Allah tadi amin gitu eta sifat piteun kajembaran tina qalbuna kaimananana kasolehanana kaliluhunganana da urang sebagai generasi penerus kumargi kieu cing saha nu deuheus tina tu deukeut gitunya tebihna panginten urang deuheusan kanu kagungan seueur tata cara deuheus kanu kagungan teh gitu kan sapertos padikiran urang ngayakeun dikir gitu kan gitu la ilaha illallah aya di pangeran angin Allah kan gitu tapi panginten eta ucapan kada dibarengan ucapan tadi sareng pada malahan teh tiasa ucapan ugo eta ge tiasa nyaketkeun diri tapi ucapanana perilakunana mah kan ulah teh jainya gitu kan eta seimbang kada keseimbang jadi sinkron saur sebut mah tekad ucap laku lampah itu kasepuhan rata-rata dinu tempat jaroh kasepuhan namanya teh tengah ngobin karena misalkan yang ieu bin nah bina sok kali sebatkeun gitu kan di mana-mana gitu kan mohon nya kahiji panginten didasari ku pengetahuan jajar pengetahuan teh upami nyucuk tadi memang simkuring sebagai juru kunci di dieu kirang paos tina masalah asal usulna apakah ieu teh makom apakah makam gitu kan gitu jadi upami ngudag dina sejarah tadi wallahu alam namun simkuring dia sebagai generasi penerus nu diyakini tadi cek katerangan ti leluhur kan intina kadinya gitu kan urang teh percaya karena keterangan gitu ngan panginten dasarna mana tadi saur abdi gitunya masalah karomah tadi kan jalmi ratusan tahun ka tukang tapi masih hidup lebih kaya kan gitu hidup naonna ai jasa teh mah teu aya tapi hidup kasayanana bahkan tempatna bersemedi we gitu ngandung karomah dikeun urang gitu kan ya ieu mah urang jantenkeun pangemut-ngemut teh urang tah pangemut-ngemut kanggo diri urang ku ayeuna urang ngalaksanakeun tadi panginten jaroh tadi cenah ayeuna kadang-kadang tina kahoyong tadi sok usulkeun kanu kagungan dijawabkeun gitu kan ngan masalahna kadang-kadang seueur teh kieu Bapak punten kadang-kadang tadi usulna ka eyangna teh eta nu kasebat syirik musyrikna gitu kan nya ai kanu kagungan silakan gitu kan tadi ge dawuhan Allah cing mineng minta ka kamu nah rupa hal harapan urang kahoyong tadi usul kanu maha gaduh kan gitunya gitu atuh nuhun bangsa atuh panginten mudah-mudahan aya guna miwah manfaat kanggo dulur-dulur PSBB atuh salajengna mah urang sasarengan ka mohon mangga ulah waka ka mana ikuti terus